Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ila hadratil muhtaramin, para ulama, para asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, wabil khusus kersana bapakku Karawangi Sukamulya, Bapak Naib atanapi anu ngawakilan, Bapak Kuramil, Bapak Kapolsek, para kiai, para asatidzah, ibu-ibu sadayana, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah ala ni'amillah. Syukuran ka Allah subhanahu wa ta'ala atas mang pirang-pirang kani'amatan anu parantos dikolontorkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala ka urang sadayana, khususna anu hadir di ieu majelis, umumna sadaya umat Islam di Kabupaten Kuningan. Alhamdulillah urang sadaya dipapasi kasehatan, kajembaran, kagambilan, kaniamatan, sehingga urang sadayana tiasa riung mungpulung hadir di majelis dina kaayaan jag-jag waringkas sehat walafiat, aya halangan harungan naon-naon. Mudah-mudahan ieu kenikmatan ku Allah selalu dipanjangkeun, selalu dilebarkeun, sehingga lumeber ka sadaya wargi urang sadayana. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sata'azana pribados nuhunkeun dihapunten tadi radi telatnya. Kumargi al insan mahalul khata wan nisyan, karaos ku abdi ujug pleng lali poho hilap. Jadi temot we gak Sukamulya. Padahal mah ti kamari kita di omat-omat ku Kang Oding teh. Tapi dah dasar sim kuring nyadar gitu bahwa kemampuan manusia itu terbatas. Ku Allah dicabut sakedik be hilap entos temut naon-naon. Enjing-enjing mah ciki cakah we ka ditu ka dieu. Ai kaleresan dirompok teh nuju ngawitan damel, janten konsentrasina teh terlalu fokus sehingga nya hilap we hilap. Tapi alhamdulillah ditelepon ku Kang Oding tadi teh, lamun tadi telepon mah nya dugi ka siang tos teh emot ieu lumawi kapayuna ti panitia ulah ragu-ragu ngamasian wartos ngemutkeun ka sim kuring, sebab santosna ditinggal dina KTP ternyata umur teh geus 60 sim kuring teh. Berarti ya rada pantes lapohan geus aki-aki. Ti kamari mah teu acan ngaros umur 60. Raraosan mah sekitar 20 tahun lah umur mah. Tapi barang sering hilap wah berarti sadar.
Alhamdulillah wa syukurillah ayeuna parantos tiasa ngariung sareng palawargi sadayana. Mudah-mudahan pertemuan ieu pertemuan anu ngadongkapen kaberkahan kanggo urang sadayana dunia rawa akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Urang teraskeun hanca kitab Risalah Ahli Sunnah wal Jamaah anu mana ieu kitab dikarang ditulis ku kersana Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari Tebuireng Rais Akbar Nahdlatul Ulama. Pertama, anjeunna sebagai pendiri Nahdlatul Ulama, sebagai guruna para ulama, para kiai di Nusantara, di Indonesia. Alhamdulillah anjeunna tiasa masihan catatan-catatan penting kanggo urang sadaya ngeunaan berkaitan sareng keyakinan urang sadayana nyaeta ahli sunnah wal jamaah. Mung panginten namina karangan kitab sok aya kirang aya langkung sakedik namina ge manusia, tapi minimal ieu kitab teh ngemutkeun ka urang sadaya pentingna urang teh ngaji, belajar ka para ulama tentang syariat Islam anu parantos dibantun ku kersana junjunan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga urang teh teu poekeun teuing komo zaman ayeuna mayunan zaman akhir, zaman tungtung. Zaman akhir itu tingawit Kanjeng Nabi lahir tos disebatkeun nabi terakhir, berarti tos zaman akhir. Numawi Kanjeng Nabi membicarakan hari akhir yaumil qiyamah itu ti awal terus dibicarakan terus ti zaman Kanjeng Nabi komo zaman urang. Numawi penting kanggo ngemutkeun pikiran-pikiran urang anu gampil pisan kagoda, gampil pisan masyaallah terpikat sareng suasana alam dunia anu begitu pararuguh. Dinten ayeuna kalarsan di Masjid Nurul Imannya di mana itu desa Sukamulya. Masyaallah pangling masjidna, berarti simkuring nembe ya ka dieu. Kapungkur ningali teh nu curugsak nu dia lancurkeun sigana urang Sukamulya geus bosen ka masjid suan. Masjid tidak lancurkeun kitu. Ari bakteri bangun deui kahebat kieu. Kala asa Madinah cenahnya. Masya Allah, mudah-mudahan manfaat. Wa minha la taqumus sa'atu hatta yatasafadan nas tasafudal bahaim fit turuq. Di antawisna tanda-tanda deketna hari kiamat nyaeta Kanjeng Nabi ngadawuh la taqumus sa'ah, entah sekali-kali kiamat terjadi hatta yatasafadan nas, sehingga nas itu masyarakat lalaki awewe geus ngaranji itu naon karawin tasafudal bahaim, seperti kawinna raja kaya, seperti kawin nambe ayam di jalan-jalan geus teu gaduh rasa isin, teu gaduh rasa era. Ya Masya Allah, tanda-tanda mengarah kadinya ayeuna tos kapireng-pirengnya. Cobi kadang-kadang ngabika itu non media sosial HP-nya duka di lembur mana perilaku jalmi anu teu boga ka isin entos aya.
mudah-mudahan ulah ka urang, mudah-mudahan diurang ditebihkeun ku Allah Subhanahu wa taala supaya kiamatna tong wakanya, terutama yang teu asa nikah ya. Kiamat manten bahaya ya. Anu teu asa nikah kedua kalina seperti Kang Oding ya, kudu dipersiapkan. Tasafudal bahaim seperti kawinna raja kaya. Ai raja kaya lamun geus butuh mah geus teu nembok kanan tembok kiri, pokona aya musuh langsung labrak, ek keur dicai, ek di keur jalan, ek di mana bae, bade siang bade sore, fit turuk di jalan-jalan. Ya batuna kirangnya, batuna wayah dikentos Pak Panitia. Jadi kegiatan model kieu seakan-akan di bayangan orang mah jauh terjadi. Tapi di Palembah palih ditu alam dunia palih ditu matos aya kajantenan model-model kieu teh. Naudzubillahi min dzalik. Ieu hadis diriwayatkeun Imam Tabrani, riwayat ti Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Peringatan kangge urang pala putra putri urang sadaya diperhatikan gerak-gerikna, teu kengeng percaya teuing ka barudak ayeuna, alasana mah aya itu aya ieu, aya kumpulan PKK, aya les, aya belajar bareng, macem-macem. Tapi awas bising konsleting antara lalaki awewe eta kedah dicurigai, diamati, diperhatikan. Ieu teh bahaya nu kieu teh mengancam sadaya kulawarga. Pala putra urang sadaya ieu Masya Allah, sebab zaman akhir, zaman cek paribasa cenah ge manggih zaman edan cenah. Orang milu edan rakatuman, teu milu gelo teu kabagi cenah. Da hari kabagi gelona mah teu hayang. Mudah-mudahan ku ayana peringatan Nabi ieu ngajantenkeun urang waspada, hati-hati, sehingga urang sadayana sakeluarga urang sadaya anak incu buyut salamet di dunia rawuh ke akhirat, amin ya rabbal alamin. Hadis salajengna wa minha la tafna hadhil ummatu, teu hancur ieu umat saur Kanjeng Nabi, artina moal terjadi kiamat hatta yaqumar rajul ilal mar'ah, sehingga bakal terjadi lalaki ngudak-ngudak awewe kawas hayam gitu, kawas embe, fayaftarisuha fit tariq, tului nyangklok di jalan, teuing jalan gang paling jalan raya, nengklok itu geus teu izin teu era. Fayakunu khiyaruhum yauma idzin man yaqul, maka di saat itu orang terbaik adalah orang yang berkata begini, law warainaha wara'a hadzal khaid, padahal mah ulah didinya tuh ieu padahal di dieu we di pangkaran tembok ieu pan tepati katinggal tah. Eta nu ngomong kitu teh orang terbaik saat itu. Berarti geus eueuh deui nu mending. Cuman menyarankan ulah di jalan teuing atuh kitu ge tos kaetang alus.
Ya Allah, naudzubillah. Ya hadis-hadis peringatan model kieu, peringatan ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam leres-leres tanamkeun dalam hati. Di samping gerakan orang selalu ngadoa ke Allah Subhanahu wa taala ti unggal waktu ba'da ngalaksanakeun salat, ngadoa ke Allah mudah-mudahan awak urang, bojo urang, anak urang, insu urang, dulur urang, tetangga urang, lingkungan urang sadayana diselametkeun sadayana tina fitnah akhir zaman, amin ya rabbal alamin. Ngeri. Ya hadis diriwayatkan ku Abu Ya'la an Abi Hurairah, ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Hampir mirip-mirip hadis antosna oge. Wa minha diantawisna hadis la taqumus saah, de sekali-kali ngadeg poe kiamat, terjadi poe kiamat, hatta tujadal mar'ah naharon tungkah, sehingga tidak ditemukan seorang perempuan siang-siang di kawin seperti kawinnya hayam gitu, wasatot thoriq, di tengah jalan, dikawinna di tengah jalan. Orang lain pada lihat, orang lain pada, tapi teu aya tegur, teu aya menegur, terus dianggap hal yang wajar. La yungkaru dzalik, teu aya anu ingkar kana pada melan eta. Mana anu mawi sim kuring terus terang upami aya organisasi anu berkomitmen terfokus kegiatanna kanggo memberantas kemaksiatan secara terang-terangan, sim kuring mendukung. Sebab terjadinya maksiat secara terang-terangan itu bisa merangsang kejadian seperti itu. Isin soteh can usum laras. Cobalah mentos mulai ayam lami-lami ngacakan jadi lami-lami jadi usum, lamun geus usum jas biasa. Begitu aya kegiatan pemberantasan kemaksiatan secara terbuka oleh gerakan umat Islam, itu sebuah kepedulian yang luar biasa menurut sim kuring. Walaupun ditentang oleh mayoritas orang-orang sekarang yang mengatakan, yang notabene-nya orang-orang berpendidikan, itu melanggar hak asasi manusia, melanggar HAM. Memang isu HAM punten-puntennya itu sengaja diciptakan oleh orang-orang yang tidak senang terhadap agama Islam. Kan lamun di emutan sadaya aturan agama Islam itu kan berisi amar ma'ruf nahi mungkar. Laras sudah. Jalma teh dititah halus amar ma'ruf nahi mungkar, dicaram perbuatan mungkar. Mangkaning manusia itu eusina nafsu teh senengna ninggalkeun ma'ruf, ngalaksanakeun kamungkaran. Itu umum. Untuk kiai itu lain kiai, untuk badung lain badung, sarwa bae. Dangarane ge manusia. Selagi statusnya masih manusia keneh,
ai ngaran-ngaran diajak nakal mah sok resep wae. Ngan bedana ari nu ngaran kiai mah sok nahan diri. Nahan dirina kadang-kadang deuh ngeraka desan usum cenah. Numawi ulah sok dimimitian diusum-usumkeun. Mumpang mengpeng can usum kamaksiatan ulah diusumkeun sebab lamun geus usum urang teu ngiring cek batur teu usum ka batur jalma eta mah teu umum batur palacaran di jalan ieu mah embung. Jadi goreng alusna masyarakat di urang tergantung urang. Punten-punten sanes simkuring anti Pancasila, anti pemerintah sanes. Itu kan kewajiban. Amar ma'ruf itu sebuah kewajiban. Dan ciri-ciri pertama kali datangnya kiamat ketika hilangnya amar ma'ruf nahi mungkar. Walaupun umat Islam menjamur di mana-mana, jumlahnya tambah meningkat, pembangunan masjid semakin megah-megah, tapi ketika amar ma'ruf nahi mungkar hilang atau berkurang frekuensinya, itu sebuah tanda-tanda merah yang berbahaya. Ayeuna punten-punten ieu mumpung masih alit kene lingkungannya, jamaahna 100.000 ieu nya. 500.000 ge can aya. Banyak tokoh-tokoh muslim, cendekiawan muslim yang bergelar tinggi, yang mengatakan ahli tafsir, yang mengatakan ahli hadis, yang mereka pada intinya mengkritisi adanya amar ma'ruf nahi mungkar. Yang nyuruh amar ma'ruf itu Allah, bukan manusia, bukan kiai, bukan ulama. Yang menyuruh nahi mungkar juga Gusti Allah, bukan FPI. Kenapa lantas kalau ada orang yang menggemakan amar ma'ruf nahi mungkar itu dianggap orang yang melanggar hak asasi manusia? Kok bisa begitu pemahamannya? Itu tiira hak mimitina. Coba dipikir ke orang. Lamun orang tenurut kadinya diserang nate gitu. Itu kewaspadaan orang sadaya. Minimal orang terapkan amar ma'ruf nahi mungkar kanggo kulawarga orang, kanggo istri, kanggo anak, kanggo incu, terapkan amar ma'ruf nahi mungkar. Kalau itu ma'ruf, ayo dorong. Kalau itu mungkar, dicaram. Walaupun kata mereka nuk itu disebut melanggar hak asasi manusia. Hak asasi manusia itu lamun dibongkar isina manusia teh kudu ngahirupkeun nafsu. Nafsu teh kudu dihirupkeun. Mangkaning nafsu mah boro-boro dihirupkeun, teu dihirupkeun ge bae. Hayang mabal terus. Leres teu? Di hati orang teh per detiknya aya teu kahoyong maksiat, aya teu punten-punten hoyong teu marasim guring, bu, aya teu hoyong maksiat dina hate. Ketika buka media sosial nemu gambar anu geulis, umpama ya kanggo bapak-bapak, ibu-ibu mah beda, nempo gambar nu kasep. Eta teh diilik deui. Meureun dilengkong ngari nu kitu mah di dieu mah henteu. Amin. Dilengkong geus ulah. Sami bae di alam dunia mah di mana bae. Normal. Numawi situasi kondusif seperti ini
orang masih katingali pantes di masjid, masih katingali ngajaga aurat, masih pantes katingali rukun sareng istri, kebahagiaan rumah tangga, taat, rapi, nurut ke aturan pakuwu, teu melanggar saenak dewekna. Eta tradisi seperti itu kedah diperjuangkeun. Wayah Jumat kompak ka masjid, entong aya hiji jalmi ujug-ujug wayah masjid, wayah Jumat ngabuka kegiatan di luar acara Jumat anu sifatna ngangganggu umum. Eta mah kudu digenggereuhkeun kitu mah. Ulah beralasan hak asasi. Entah salah hak asasi makan we lah diri itu di Amerikul di mana lah. Terserah eta mah. Di urang mah ulah make patokan hak asasi. Make patokana perintah Allah sareng larangan Gusti Allah. Itu terbaik. Sampai mulaina kaum ahli kitab sama Islam kenging laknatnya Allah. Orang Yahudi, orang Nasrani kena laknat Allah. Itu gara-gara mereka meninggalkan kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar. Mikna enak mana? Iman luarnya. Wiasna ya di Parman, di Parman, pada sentuh mantul. Biasa bapak ibu lah ragu-ragu gaduh putra wayah ngaji, disuruh ngaji. Lamun susah ngahesekeun rada dikebuk saotak-satik tenan naon. Dijiwir kudu daek ngaji, HP tunda, TV pareuman, eta kudu dipertahankan. Lamun hoyong keluarga orang tetap dina kaayaan stabil taat manut ke aturan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Engke urusan di alam kubur orang teu berat. Ayeuna mah da geus teu usumnya di bumi teu aya TV mah geus teu usum, teu nyepeng HP geus teu usum, kabeh geus nyarepeng kabeh. Lamun geus kondisi seperti itu, orang ulah merasa kalah terus menyerah diri, pasrah bongkoan kepada budak, terserah kumaha cek maneh. Sebab eta teh engkena bakal nuntut ka urang. Mangga wilujeng. Bakal malik ke urang sadaya nangke di akhirat. Hari geus emut kadinya masya Allah sim kuring ge sami bae Bu Pak. Anak abdi nu kelas 3 SD geus nyepengan bae HP. Lamun dititah salat teh jawabanna ke geus rek akhir waktu engke wae. Lamun nu kitu mah kudu diciwit. Kudu dikasaran maneh mah. Rek salat teh moal. Lamun moal salat lagi dicangcang. Mohon kakara lumpat. Ngaji gitu lamun bung ngaji nya dikerasan. Ulah sieun disebut jalmi melanggar hak asasi manusia. Wios kapireng ku pacamat ge. Daya mah urusan ibadah sanes. Urusan ibadah mah kewajiban. Taat ke Allah mah kewajiban. Orang teraskeun fayakunu amsaluhum, maka ana sop amsaluhum
orang terbaiknya kaum yaumaidin pada hari itu alladzi orang yaqulu yang berkata launa haitaha anit tariqi qalilan. Orang terbaik saat itu yaitu orang yang berkata padahal mah atau minggir sakedik atuh ka pinggir tembok tah handapun tak tangkalan ben tepati ka tembok teuing eta teh pangalus-alusna jalma nu ngomong kitu teh maksudna pangalus-alusna zaman harita lain jalma alus lain. Mudah-mudahan orang sadayan temendakan zaman nu kieu amin ya rabbal. Fadzalika fi mithlu Abi Bakrin wa Umar wa fikum. Orang-orang seperti itu yang memperingatkan orang lain tongting di jalan atuh eta teh lir ibarat seperti sahabat Abu Bakar lan sahabat Umar di lingkungan para sahabat Nabi. Ya meureun orang-orang nu berkata seperti itu masih aya imanna, masih aya keyakinan, sehingga nembonuk itu teh geus geuleuh risih. Hari ninggal di luar negeri mah Masya Allah nu karar itu mah tos biasa. Tapi beda itu jadi mun aya banjir, mun aya gunung meletus mos di ditu bae lah entong bawa ka dieu. Amin ya rabbal alamin. Hadis diriwayatkan Al-Hakim Abu Abdillah ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Wa minha di antawisna ma hadis rawa anu ngariwayatkeun At-Tabrani an Abi Umamah radhiyallahu anhu. Diteruskan wa hatta tamurral mar'atu 'alal qaum, sehingga ada seorang perempuan berjalan di hadapan orang banyak. Fayaqumu ahaduhum, maka berdirilah di antara lelaki-lelaki tadi, fayarfa'u bidzailiha kama yarfa'u dzanabal najah. Terus ngadekatan eta awewe nyingsatkeun sinjang ngabuka etana seperti embek ngudak embek awewe terus ngabika etana ditumpakan harita. Na'udzubillah. Fayaqulu ba'duhum, maka kemudian sebagian para lelaki ini ada yang mengatakan ala waraitaha wara'al hadid, hai padahal mah palih ditu atuh pangkeren tembok ngambil tak tembok kulobaan kieu. Fa huwa yauma idzin fihim mithlu Abi Bakr wa Umar fikum. Dan orang model demikian yang memperingatkan jangan melakukan sesuatu di depan umum, melakukan maksiat di depan umum, itu seperti Abu Bakar dan Sayyidina Umar pada para sahabat Nabi. Nuhunkeun itu non batuna. Irada jahat batu jigana teh beda jalmina pilek suan. Maka abdi ngajak ka para pamangku kepemimpinan tingkat kecamatan, tingkat desa, tingkat kampung, para ulama, para kiai, para ustadz, ciptakan lingkungan kita semua ini menjadi lingkungan yang taat beribadah. Biasakan menghormati kegiatan ibadah. Upami Jumat, ulah bikin kegiatan anu mengganggu. Waya pengajian hormati, waya adzan hormati, ulah sampai waya adzan nu dangdutan agar dangdutan. Itu kebiasaan seperti itu ku urang nu ngabiasakeun.
ulah cuek teu apal karepna teuing dah hak asasi manusia. Sebab kemungkaran itu kapan dibiarkan diantep wae lir ibarat bendungan. Bendungan tuh lamun bocor salit sagede cinggir ngocor cur gitu diantep wae entong lami-lami 10 menit geus sagede bitis. 5 menit deui geus sagede gorong-gorong. Sami maksiat gitu. Sekecil apapun maksiat upayakan cepat diatasi. Dibiasakan di masjid itu pengeras suara mengumandangkan hal-hal anu memperingatkan waktu sholat. Disetellah naon namina teh sholawat atan nabi naon ngaranna teh sholatu wassalamu alaik gitu teh naon tarhim kanggo supaya masyarakat wah tos deket lohor ya tos saya tarhim wae azan langsung der azan ieu naon namina teh ketua masjid teh saha di dieu Ki Asep kudu siap azan siap waktu lamun teu kuat ku sorangan ngagaji milih suka mulia anu suarana pangalusna digaji ka gede sampai semangat. Jamaah tepat waktu, syiar-syiar Islam model jamaah, sholat Jum'ah itu kedah dihirupkan, kedah dicaangkeun, ulah sampai parem eleh ku syiarna maksiat-maksiat. Itu tugas urang sadayana. Wa minha la taqumus sa'atu hatta tanaqarul qulub. Di antara tanda-tanda kiamat la taqumus sa'ah, tidak berdiri kiamat, tidak terjadi kiamat hatta tanaqara, sehingga saling mengingkari opal qulubu, hati-hati manusia pada ingkar. Sama-sama orang Islam pasea, masalah anu tidak perlu dipaseakeun dijadikan pasea. Mung saukur ngabelaan gengsi, mung saukur ngabelaan nama, padahal mah tidak perlu dipaseakeun. Itu artinya kegiatan yang cari cari pekerjaan penganggur-penganggur itu. Seperti tanakarul qulub itu, qulub itu hati manusia, kita ini punya hati semuanya. Itu bisa rukun kumpul di satu tempat ini, yang rukunkan siapa? Gusti Allah. Manusia tidak bisa ngerukunkan hati, itu tidak bisa. Tapi kalau sudah rukun, yang bisa menghancurkan kerukunan adalah manusia yang dipimpin oleh nafsu dan setan. Iblis itu pagawana mecah belah manusia. Sing tapal. Berarti lamun orang berminat, bersemangat mengacaukan persatuan umat Islam, itu berarti kita sebagai penyuruh-penyuruh, sebagai apa? Pecinta-pecinta iblis. La'natullah. Na'udzubillah. Walaupun pakai atas nama agama, pakai atas nama apapun, makanya saya mengingatkan kita jangan terjebak oleh sebuah predikat-predikat ciptaan manusia yang bisa memecah belah umat Islam. Seperti predikat Nahdlatul Ulama, punten-punten, bukan saya nggak seneng NU, predikat Muhammadiyah, predikat apa, kan yang penting pada intinya mereka itu adalah umat Islam. Engke di akhirat di alam kubur malah aya nu nanyakeun NU Muhammadiyah ieu.
sing terpercaya tanyakan kan upata sing budangkeun sakedap mang baheula ditanya Muhammadiyah NU teu di alam kubur teu aya. Itu kan hanya aturan di alam dunia. Walaupun pakai peci tulisan NU, seragamna NU, tapi kalau amaliyahna enggak bener ya sarua bae moal diterima ku Gusti Allah. Tidak otomatis kalau sudah pakai seragam NU langsung surga sudah ke pasti mau joget mau apa. Itu adalah pemalsuan akidah. Saya khawatir fanatisme organisasi itu akan berakibat pemalsuan akidah. Seakan-akan kalau orang sudah daftar di satu organisasi, sudah patuh aturan organisasi, akhirnya dia sudah melupakan kewajiban yang pokok dari agama Islam, geus salat geus tara, itu tara, perasaan geus bakal masuk surga jeung Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari tidak bertanggung jawab dengan orang-orang semacam itu. Enak bae cenah ge lamun ditanya ku malaikat kubur, man rabbuka? Mbah Hasyim, goblok. Wong man rabbuka itu artinya kan siapa Tuhan? Tuhan. Makanya jawabannya Mbah Hasyim Asy'ari kan goblok itu. Ini saya mengingatkan, bukan abdi anti NU, bukan abdi yang terseneng ke Mbah Hasyim. Ini kitabnya Mbah Hasyim. Mbah Hasyim Asy'ari ulama, orang yang soleh, yang ikhlas. Harus kita ikuti ilmunya, bukan kita bikin apa nama besarnya menjadi sebuah blunder kepada kita. Jadi kita ikuti Nabi aja. Kita fanatik Kanjeng Nabi. Kita ikuti Kanjeng Nabi. Agama kita agama Kanjeng Nabi. Nabi cinta Al-Quran. Nabi membawa Al-Quran. Itu yang kita ikuti. Nabi kemana kita ikuti Nabi. Cuman untuk kita bisa mengikuti Nabi, kita harus mengikuti para ulama. Lah ulama inilah yang harus kita perhatikan. Ulama ini kan manusia. Ya harus kita pakai standar dalam kitab-kitab itu. Dalam kitab Ihya terutama Imam Al-Ghazali sangat ketat bahwa ulama itu ada dua. Ada ulama khair atau ulama akhirat, ada ulama dunia atau ulama su, ulama jelek atau ulama baik. Ulama itu orang pinter tapi jelek karena dia ngajak ke neraka. Ada ulama yang baik atau disebut ulama akhirat karena dia dengan ilmunya itu memperjuangkan kita umat Islam untuk diajak ke surga. Ini yang baik. Makanya di zaman serba ada, zaman sekarang itu serba ada, toko serba ada, segala serba ada sekarang. Pondok pesantren ini serba ada sekarang. Zaman sudah zaman serba ada semua. Makanya hati-hati. Kita jangan tinggalkan kitab-kitab karangan orang-orang soleh. Walaupun dia ulama, walaupun dia orang alim, orang pintar, tapi dia nggak make apa yang ada dalam turas, dalam kitab-kitab tinggalan para ulama terdahulu, maka jangan kita ikuti. Walaupun dia organisasinya apa kek, terserah. Ini saya berani mengatakan begini demi keselamatan kita dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kalau mau NU ikuti Mbah Hasyim. Angel-angel. Gampang kan? Ngakunya NU, seragamnya NU, tapi yang dipakai bukan akidahnya Mbah Hasyim Asy'ari. Ya nanti di akhirat mau kumpul sama Mbah Hasyim. Oh nanti di akhirat gak ada NU. Saya lihat, saya sudah
menyatakan banyak orang-orang pinter, kiai-kiai yang karena dia sangat fanatik NU secara harfiah, Nahdlatul Ulama, nun ha dot ta a alif lam ain lam, dibaca Nahdlatul Ulama saja, tidak memahami ma'ani yang ada dalam Nahdlatul Ulama. Sekarang sudah banyak yang sudah tidak pantas kita ikuti. Coba kita lihat di media sosial. Dia menyebutkan dirinya sebagai ulama Nahdlatul Ulama, tapi omongannya sudah nggak layak diikuti. Nabrak sana nabrak sini, sudah nggak peduli ajaran Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan orang sadaya ini diselamatkan ke Allah Subhanahu wa taala. Hatta tanakarul qulub, hati sudah kacau balau. Ini jam berapa ini? Aduh, ngomong terus. Tabu 10-nya. Aya waktu sakdab deui. Wa takhtalifal aqawil, dan kata-kata yang silih, tidak akur. Wong masalah dulu itu akur-akur saja, tiba-tiba sekarang jadi tidak akur. Wa yakhtaliful ikhwan, saudara berselisih, minal abi wal um fid din, antara bapak jeung anak, antara ibu jeung anak, dulur jeung dulur, berselisih masalah agama. Katanya kemerdekaan berpendapat, hak asasi manusia. Naudzubillah. Ini kita hindari, kita berjuang pelan-pelan, kita perhatikan anak kita, upayakan sholat 5 waktu jangan sampai ketinggalan. Dengan alasan apapun, sholat 5 waktu harus kita laksanakan bersama. Punten sim kuring, terus terang tara berjamaah ditajuk Kang. Naon alasana? Sebab anak kuring loba awewe, sarolatna di bumi, sehingga sim kuring berniat pokoknya jamaah rutin di bumi. Ini alasan. Ulah dituru sepersisnya untuk ditiru, tapi alasan itu penting. Sebab hari di sim kuring mah komplek kiai nu gede aya, nu sedeng aya, nu rada pendek-pendekan aya. Jadi lamun neangan imam tajuk mah geus leuwihan. Lah sim kuring netepkan diri bahwa sim kuring kudu siap jadi imam sholat rumah. Jadi lamun bari sholat telor gitunya, tok pintu iya ketrokan sholat. Eta teh bosen gitu teh. Abdi anu terus pokoknya pidato gitu. Mulai istri nyalira putra. Sebab abdi gaduh anak loba. Anak abdi teh 12, muntos kawin 3, berarti masih panjang kene. Abdi teh gaduh bumi kamar teh 8 Pak, diketrokan hiji-hiji, kudu keluar sadaya sholat subuh terutama. Paling gawat itu apa? Sholat subuh. Kapan abdi sukses bisa ngagugahkan sadaya sholat subuh? Alhamdulillah, pagi ini abdi tos gaduh prestasi bisa membangunkan anak istri sholat subuh. Nggak lohor gitu deui, asar gitu deui. Itu perjuangan dasar. Ulah dianggap remeh. Dan seterusnya. Mudah-mudahan urang sadayana selalu kenging tang tayungan di Gusti Allah Subhanahu wa taala, dina akidah urang, dina ibadah urang sadayana selamat jauh tina gogoda, tebih tina cilaka, deket kana pitulung Allah Subhanahu wa taala sampai akhir hayat, selamat dunia wa akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wa minha latakum sa'ah
wallahu a'lam. Sakieu